Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Si Jari Sakti jemanggali saliwatan Sri Leret deui. Pikeun Si Jari Sakti anu saila dirina makalangan di dunya kajawaraan kawilang geus cukup asa ku pangalaman dina mangsana ngalakonan ijen jajaten jeung rupa-rupa lawan. Tapi diparangkeun tepung jeung Rama Pamungkas anu mibanda kamampuan weruh sadurung winara. Was kita permana tinggal bet kakara harita lain jurus atawa ilmu silat tapi sakur anu caritakeun taya anu nyalahan. Si Jari Sakti neuteup ka Rama Pamungkas terus nyarita. Abdi henteu kinten ngeunuhkeunana. Wirih Rama nemetos ngajelaskeun ngeunaan Mbah Balungwulung. Manawi aya hal anu sanesna anu teu acan kadugikeun ku Rama. Anu aya patalina sareng Mbah Balungwulung anu aya di alas Saliwung. Upami henteu kaabotan abdi nedak katerangan anu sanesna Rama. Iya, menjadikan alas pisan eta teh Rama. Samali sakan tenan saja sareng lebah-lebahna. Tempat anu disebat alas Saliwung Tea gitu Rama. Ahai, agar supaya apa itu menjadikan henteu ngatog lah ari tos sareng lebah-lebahna mah gitu Rama. Ahai. Ngeunaan lebah-lebahna tempat nu disebat alas Saliwung. Tantos engke bakal diuningakeun. Namung tumeuli sareng anu nembedi saureukeun ngeunaan hal anu sanes. Anu aya hubunganana sareng alas Saliwung. Memang leres masih keneh aya anu teu acan kaduikeun ku Rama. Sumuhun paneda, mugi bae Rama tiasa ngajelaskeun ngeunaan eta hal. Supados abdi teh janten terang kitu Rama. Sareng janten bakal abdi we dina waktosna engke dugi ka tempat anu dituju Rama. Salira duaan moal gampil kitu bae. Tiasa langsung lebet ka alas Saliwung. Margi di lebah jalan anu tembus ka pademukan Mbah Balungwulung anu aya di lebet leuweung teh aya anu ngajagana. Eta anu ngajagana teh teu aya sanes nyaeta putrana Mbah Balungwulung hasil tina hubunganana sareng siluman oray. Numawi kaayana teh benten sareng jalmi biasa. Si Jari Sakti geus rek pok pisan ngomong geus kapilaan manten kumanggali. Sakeuna pula Rama menjadikan tambih panasaran juga ini teh. Janten eta anu menjaga jalan masuk teh adalah anaknya Mbah Balungwulung kitu. Dan dari perkawinannya dengan siluman ular. Jadi bedanya kumaha dibandingkan sarang jalmi biasa teh gitu Rama. Si Jari Sakti milu nyambungan caritaan. Hapunten Rama, ieu manggali mah mohon da kitu jarosna teh geuningan. Teu sawios. Anu penting mah tiasa kahartos we.
Atu saja bina ti eta anu langkung penting deui mah manggali tos kengeng pikir kahudang kasadaranana. Anu sakawitna lumampah dina jalan anu kirang merena. Janten robih napak dina jalan anu lempeng. Janten manggali poma ulah bade robih deui pamadegan. Tidak akan pernah lama. Di dalam hati sudah menjadikan janji gitu Rama. Apa itu untuk menebus dosa gitu Rama. Sarang kesalahan di waktu-waktu katukang gitu. Menjadikan sudah neuteuk-leukeur beulah jantung gitu Rama. Simuhun leres asina Rama. Tidak bodoh-bodoh abdi mah. Mangga lajengkeun sasaeulan Rama. Tah eta kaayaan putrana Mbah Balungwulung teh. Memang benten sareng kaayaan jalmi biasa. Margi sakujur badana kulitna teh sisitan sapertos oray manggali. Ari tangtungan badan mah teu benten ti urang. Namung dina dirina nyidem kakuatan anu rosa. Sareng tiasa ngagunakeun kakuatan ciduhna anu ngandung racun. Teu benten ti bisa oray be. Manami Rama uninga kitu Rama. Sahaja dengan eta putana Mbah Balungwulung teh anu ngajaga di alas haliwung teh Rama. Iya betul Rama, menjadikan jantan langkung penasaran ini teh Rama. Upami kitu mah haruslah waspada, jangan sologoto apa itu dalam melakukan tindakan yang dilakukan oleh kami berdua panginten Ramanya. Atuh kan tenan we kedah sakti ni bahanga. Dah eta putrana Mbah Balungwulung anu ngajaga di alas Haliwung teh nelahna Jaya Katawang. Jaya Katawang. Jaya Katawang Rama. Jaya Katawang. Rupina bae upami salira palai tiasa nembus ka padumukan anak Mbah Balungwulung. Langkung tipayun kedah tiasa ngungkulan heula Jaka Katawang anu ngajagana gitu. Si jari sakti ngahulang sakedeung si ganu keur mikir. Sedengkeun manggali harita terus nyarita deui ditujukeun ka Rama Pamungkas. Upami kitu mah menjadikan abot oge untuk tiasa manggihan Mbah Balungwulung teh nya Rama. Namung punten pisan Rama. Semuhun da Rama mah tos uning ngageningan. Mbah Balungwulung kitu di Jaya Katawang. Anaknya apa itu tak maksud abdi teh yang menjadikan kepanasaran teh ini Rama. Bagaimana kumaha tentang kehebatan ilmunya Mbah Balungwulung gitu Rama. Manawi Rama tiasa masian gambaran. Sebab apa itu hal akan sangat berarti gitu ya ketika dulungan abdi menjadikan untuk menyinghareupan lawannya. Untuk menyingharapan kekayaannya gitu Rama. Si jari sakti milu ngabenerkeun kana carita na manggali. Rupina eta anu disaurkeun ku manggali teh memang leres Rama. Manawi atuh salira tiasa masihan gambaran ngeunaan kakuatan ilmu anu kacangking ku Mbah Balungwulung Rama. Margi sakumaha anu parantos didugikeun tadi. Abdi kedah tiasa nulungan nyimirah warga abdi anu dicanak secara paksa ku Mbah Balungwulung Rama.
Upami naroskeun ngeunaan kakuatan anu dipibandaku Mbah Balung Wulung. Sakumaha anu tos kadugikeun tadi? Tulang dina sakujur badan Mbah Balung Wulung anu ngulik kana ilmu kadugalan teh dugikeun ka hideung. Tulang sareng teas. Dibenten ti beusi we. Anu langkung utamina mah kakuatan sapasang leungeuna anu nyidem daya gempur anu hebat. Mampu ngancurkeun batu karang anu sakumaha teasna. Mangka hade we keur manggali mah kakarekat welge ku ramu leungeuna. Bisa remuk tah tulang manggali. Waduh. Sungguh menjadikan hebat tentu itu kekuatan ilmunya Mbah Balung Wulung ternyamanya. Kaitan ente gampang diungkulan anu apa begitu menjadinya? Apakah tidak lebih hade saupamina? Terserah kita lapurkeun saja eta nyimirah teh. Bukan apa-apa, Den. Daripada kita harus nyingharepan bahaya, Den. Ari manggali. Teu bisa kitu, Mang. Salaku pupuh lembur anu boga rasa tanggung jawab ka wargana. Jelas kudu upaya sakuat tenaga. Pikeun nulungan ngabebaskeun Nyi Mirah. Sok sanajan pikeun ka kudu narohkeun nyawa paribasana taya bayana. Namun punten aya kene anu badhe ditaroskeun ka Sayyida Rahma ieu teh. Sumuhun mangga badhe naroskeun perkawis naon deui. Sakaterang abdi Rama. Sanaos sakumaha hebatna ilmu namun atangtos bakal aya kalemahanana kitu Rama. Numutkeun Rama engke dina waktosna abdi dugikeun ka kedai Ijin Jajaten. Ngayonan Mbah Balung Wulung kinten-kintena naon tah kalemahanana Mbah Balung Wulung teh Rama? Hapunten ya, hapunten, hapunten abdi tumaros kitu. Margi naon anu badhe dilakukeun ku abdi ka Mbah Balung Wulung teh sanes badhe nanda sakasasama kitu Rama. Namung hoyong nulungan ngabebaskeun warga abdi kitu Rama. Rama pamungkas ngahuleng sakeudeung. Manggali jadi panasaran siga nama harita terus milu mairan di caritaan. Leres pisan begitu eta nu bade dipertanyakeun ku abdi oge Rama aslina Rama. Yang tentu saja hal tersebut menjadikan sangat penting juga gitu Rama. Margi kalola sampai gagal upaya dudungan abdi mangka sudah dapat dipastikan gitu Rama. Tidak akan bisa apa itu mulang lagi ka film Bulan gitu Rama. Rama pamungkas ngabagikeun panelitian ka Sijali Sakti jeung Manggali terus kedal dirisan. Ngeunaan kalemahan kakuatan ilmu Mbah Balung Wulung tangtos aya. Aya. Anu jelas Rama mung tiasa masihan gamaran wungkul. Kakuatan jurus pedang tanpa wujud mual tiasa mampu nembus kana sakujur badana Mbah Balung Wulung. Kantenan upami panarajang urang dugikeun ka tiasa dibendung ku sapasang leungeun Mbah Balung Wulung. Ku gamaran sakitu ge engke ku saira baris kahartos. Di mana titik kelemahan kakuatan ilmuna Mbah Balung Wulung? Pikeun si Jali Sakti mah puguh we kacida ngarasa bagja jeung ngeunhunkeunana. Ku ayana katerangan ti Rama pamungkas. Lain bae ngabejaan ngeunaan lebah-lebahna tempat nu disebut Alas Haliwung, tapi naon rupa nu dijelaskeun ku Rama pamungkas geus mangrupa bekel anu kawilang penting dina mangsana lumampah ka Alas Haliwung. Itu diantarana pangalaman anu karanapan ku si Jali Sakti jeung Manggali dina waktu harita.
Sangisna ngarasa cukup natamuna harita si Jari Sakti jeung Manggali terus pamitan pikeun luruskeun lampahna rek ka alas Hariwung mangrupa tempat padumukanna Embah Balung Wulung. Urang tinggalkeun heula si Jari Sakti jeung Manggali anu keur lumampah pikeun ulungan ngabebaskeun Nyi Mirah nu dibawa ku Embah Balung Wulung. Caturkeun harita kaayaan Aji Sutra. Sok sanajan tacan sehat sapinuhna, tapi juragan Gandara geus kabuktikeun janjina merenahkeun Jaka Sinangling di imah kosong kawilang mere hadiah imah jeung tanahna teh ya. Pernahna memang teu pati jauh ti imahna juragan Gandara. Waktu juragan Gandara jeung Mang Utun bebeja ka Aji Sutra ngeunaan Jaka Sinangling anu geus dipernahkeun diberi hadiah, dina hatena mah Aji Sutra ngarasa henteu panuju ku sikep jeung tindakan anu jadi bapakna. Tapi henteu wakawanina gerakeun perasaan ka teu panujuanana ku ayana sikep anu geus dilakukeun ku bapakna. Juragan Gandara anu harita kadenge cumarita. Bah. Jadi hadiah anu ku ama dibikin ka Jaka Sinangling teh geur amamah abu hartina. Upama dibandingkeun jeung kasalametan diri hidep anu ayeuna bisa pulih deui saperti bihari. Ku ayana pitulung ti Jaka Sinangling tangtuna oge. Leres deh Naji. Mang Oge tos tiasa ngirong atuh dah. Upami salira henteu ditulungan ku Jaka Sinangling. Ah, duka kumaha den. Margi tatu dilebeta kaitang parna den. Mung sana teh Jaka Sinangling memang tabib sakti. Ramuan landongna leres-leres ampuh mujarab den. Muhun pandaina oge panginten tiasa karaos ku Aden. Aji Sutra narik napas panjang ngabagikeun panetepna ka juragan Gandara jeung Mang Utun. Telila terus nyarita lalaunan. Ya ari eta mah telangkung ama-ama. Abdi teh acan tiasa masihan tanggapan naon. Namun anu jelas naon anu tos dilakukeun ku saira ama nyangakeun eta mah kumasaena kitu ama. Nu batak ama oge mikir teh lantaran ku geus meunang badame jeung adi hideup laras anting kitu. Ku ama tadi leuwih teu dijelaskeun ngeunaan alesanana hadiah ka Jaka Sinangling. Tangtu ku diri hideup oge bisa kaharti meureunan. Semuhun ku abdi kahartos ama. Sangam abdi oge naon anu dilakukeun ku salira ama. Kanyataan anu memang mangrupi hal. Ya abdi henteu bade ngahalang-halang kitu. Ya mudah-mudahan mah Jaka Sinangling karasa betaheun aya di ilmu urang kitu ama. Tah anu maca kitu maksud ama oge aji. Kucara Jaka Sinangling tumetep di ilmu urang. Engkeuna geus henteu kudu hese neangan deui. Boh urang atawa pangeusi lembur kupi tulungna tabib anu ahli heureug geus ka urangna oge da geus ka Bandungan atuh kaahlianna Jaka Sinangling mun sig hideup teu ditulungan ku Jaka Sinangling mah bieung bisa katulungan sabab panarajangna sisan cadabuk teh tetela ngandung racun geuningan aji. Aji Sutra berterus jadi inget ka Ayu Manganti. Gancang harita nyarita ditu manya ka juragan Gandara anu jadi bapana. Dupi Ayu Manganti kumaha ama? Batara katingali geuningan. Nuju angkat kitu ama. Tah. Ayu Manganti teh lumacak ama oge rada bingung gitu. Bingung kumaha kitu ama? Anu jadi bingung teh sabab masih kene tacan aya bae mulang. Maksudna mah memang rek neangan tabib anu ahli keur ngubaran hideup.
Ngan tepikeun ka ayeuna mah Mas Don teh masih keneh acan aya datang geuningan. Nah, ka mana ini atunya? Mang Utun milu nyambungan caritaan. Rupina mah teu acan mendahakan panginten den. Acan mendahakan tabib anu dimaksud teu uningan panginten. Mang tepang jeung Jaka Sinangling. Tabib sakti anu keresan ngarep di emang anu satelas nama kumang dibantun ka dieu kanggo ngalandungan aden gitu den. Aji Sutra ungut-ungutan ngarti ayeuna mah yen ayu manganti pangna henteu katingali teh lantaran memang keur init neangan tabib ahli anu mampu ngubaran dirina. Ayu manganti teh teu labeh geuningan ka kuring mang. Nepikeun ka ayeuna masih kene cacan aya datang sigana mah. Moal waka datang upama can aya atawa teu datang ka dieu jeung tabib. Padahal kuring aya geus sageur mang. Mohon leres kitu den. Tang tosna oge katawis ayeuna mah kayaan kabila sareng kasatian ayu manganti. Ya mudah-mudahan bae den. Henteu lami deui teras aya sumping ka dieu. Memang kitu harapan Mang Oge nya supados emang teh tinggal mulih deui den. Ya mudah-mudahan memang. Lah pikeun kagontot ya sakumaha anu dirarancang. Kukuring jeung Lalas Anting teh apanan keur diajar jurus mang. Semohon kitu den. Ah ceuk Mang mah da moalami deui den. Juragan Gandara ngabagikeun paneuteupna ka Aji Sutra jeung Mang Utun teulah terus nyarita deui. Tah yeuna sok we atuh ngalobrol ka nya. Jadi penting nama Amang ngabejaan ngeunaan ka Ayan Jaka Sinangling anu dipernahkeun supaya bisa tumentep di lembur. Eta anu penting ditepikeun ku Amang ka hidup dina waktu ayeuna mah Ji. Juragan Gandara geus kitu mah terus indit. Anu ngobrol tinggal Aji Sutra jeung Mang Utun. Kadenge Aji Sutra anu harita cumarita. Ari Lalas Anting ka mana, Mang? Bentuk katingali geuningan. Biasa den, nuju nepangan Jaka Sinangling. Da memang punten den nya rada benten sikap sarengkayaan Nyimas Lalas Anting teh den. Duka kumaha tah? Ngan anu jelas memang ya pokoknya mah bangun aya perhatian anu khusus gitu den. Perhatian khusus kumaha gitu mang? Cik jelaskeun ayeuna ka kuring. Sabab terus terang penasaran ye ayang nyaho kayaan waktu keur kuring teu sadar teh mang. Kumang Utun harita dijelaskeun ngeunaan ti mimiti Aji Sutra teu sadar teh nepikeun ka datangna Mang Utun mawa Jaka Sinangling. Anu saterusna oge dijelaskeun ngeunaan sikap jeung carita Lalas Anting ka Jaka Sinangling. Aji Sutra meubuh dina hate mangarasa tugeunah. Ngarasa tugeunah anu lain dikieuna ngadenge katerangan ti Mang Utun saperti kitu. Kadenge harita Mang Utun mungkas caritanana. Tah kitu den. Kaya nu teu mali sareng Nyimas Lalas Anting teh. Daina oge tangtos nuju ngobrol. Mohon aya di bumina anu dicicingan ku Jaka Sinangling kitu tah den. Informasi ti si Mang mah. Aji Sutra ungut-ungutan bi terus naik napas panjang terus cerita lalaunan. Nya teu sangka Lalas Anting beteundeun perhatian ka Jaka Sinangling nya Mang. Tapi keun bae hayang nyao kumaha behna we. Tangke eta Lalas Anting jeung Jaka Sinangling teh ngan ya asana teh beut pisah ku di Mang. Ari Lalas Anting nepikeun ka kudu jadi ka Jaka Sinangling mah. Dan teu ya dinten teu oge urang canyaho asal usulna ti mana jeung saha sabenerna Jaka Sinangling gitu Mang. Tapi keun bae eta kuring marek wa ka pipiluan kana eta urusan Mang. Nyari sanga Mang mah pokona mah da Nyimas Lalas Anting. Acan tiasa dipastikeun leres henteu nami ka cinta ka Jaka Sinangling kitu den. Cik Mang Oge ieu mah nami hasil naon teh pangimetan kitu pangimetan emang dina waktos-waktos ayeuna kitu den. Kaditu mah duka kitu den.
Jadi minang mun kitu mah meureunna Laras Anting datang nepungan Jaka Sinangling terus ngobrol teh nya mah. Ya, sering oge, Den. Sering oge. Di mananya sih, ya kumang sok ka Bandungan. Memang sering ngobrolna teh. Namungnya ulah wae ka kagungan emutan naon-naon, Den. Nyante naon-naon, Mang. Keur kuring mah asal memang henteu nepikeun ka bener we Laras Anting mika cinta atawa miboga naon teh boga maksud anu bener-bener ka Jaka Sinangling. Kangaranan nepikeun ka kitu mah jelas kuring teu satuju, Mang. Mang Utun ngahuleng bangun anu keur mikir bari ngomong sorangan dina jero hatena. Kumaha ari Den Aji? Ari manehna mika resep, mika cinta kayu manganti, teu nanaon. Ari nya masalah Anting teu meunang. Padahal mah naon bedana dayu manganti oge apanan. Teu puguh asal usulna. Yah, licik sorangan geuningan Den Aji mah. Jadi lieur oge mah yeuh, ngabandungana oge. Licik mun kitu mah. Ari Laras Anting geus di adina teu meunang deukeut jeung Jaka Sinangling ari aing manehna pan geus sidik. Mika cinta wong kai manganti. Yah. Hah, gimana Den Aji. Ningali Mang Utun ngahuleng Aji Sutra kadenge nyarita deui. Beda deui jeung kayaan kuring mika resep atawa boga maksud rek mihukum aya manganti, Mang. Sabab aya manganti mah jelas bisa dianalkeun dina hal ilmu silatna. Sedangkan Jaka Sinangling apanan nganukur sama tabib. Tabib teh apana dibutuhkan nanti di mana aya nu butuh ku ubar. Jadi ulah disaruakeun antara abdi boga maksud ka Mang Anti jeung Laras Anting anu boga perhatian khusus ka Jaka Sinangling. Jelas Mang. Anu matak terus serang dina hate mah kuring teh henteu panuju ieu teh. Nah Jaka Sinangling bet make sinatu matap di desa garupa Mang. Eta nu teu hati ku kuring mah. Nah jadi benar ya Jaka Sinangling waktu kuring ke diubaran bisa yakin ya eta jelema teh anu dilakukan dulur ku ayu manganti teh ya. Tuli tulungan ku kuring tina cengkraman si Sanca Dawuk jadi wajar cek kuring mah. Wajar mah. Kangaran ayeuna nulungan ka kuring gitu. Ya ari emang mah. Duh kata terang naon-naon sandinya mah Den. Margi sumuhun apanan aden oge uning aku anjeun ari emang mangang sakadar purah kalitu kadieu gitu Den. Ngeunaan tuang rama merenahkeun Jaka Sinangling oge apan eta mah hasil babadan tandangan juragan sareng Nyimas Laras Anting mang mah teterang naon-naon Den tah lebah dinyana ama salahna teh mah. Padahal kuring teh anak anu panggedena jeung lalaki deui. Sakuluna mah ulah langsung nantukeun ka aya nu saperti kitu. Ari kuluna mah daguan we nepikeun ka kuring cageur ka karabadami kitu ka yang kuring mamang. Ya rupina margi emutan anu henteu tenang teh Den. Muhun tuang rama sareng tuang rayi saking ku bingah-bingahna panginten ningali kaayaan saira aden majang kadamang kitu Den. Nya. Tapi geus kalebihan ari kangaranana nepikeun kamera hadiah kitu sagarupa mah Mang. Bari kuring teu diajakan atau dibawa badami, yo salah kacida. Salah kacida ce kuring mah. Cobain Laras Anting. Jadi rindek jeung mineng ngajakan ngobrol ka Jaka Sinangling. Apaan siga anu nyogrong-nyogrogeun maneh ari ce kuring mah Mang? Sumun. Namung ari numutkeun emutan Nyimas Laras Anting mah da sares bade maksad awon panginten Den. Nya. Katingalina ku umum mah pancetep beda deui Mang. Kangaranan awewe nyampeun-nyampeurkeun ka lalaki mah di mana-mana oge tetep henteu pantes. Nu matak sakuluna mah ulah wae dibere hate jelema saperti Jaka Sinangling teh Mang. Sacara henteu dihaja Aji Sutra geus ngebrehkeun ngeunaan kaayaan hate jeung pikiranana tumali jeung kaayaan Jaka Sinangling anu dibari hadiah imah jeung tanah ditambah deui ku kaayaan Nyimas Laras Anting anu jadi adina mineng ngahaja datang ka tempatna Jaka Sinangling.
Memang benar harita Laras Anting keur ngobrol jeung Jaka Sinangling di jero imah anu anyar di Esian teh. Anu daek teu daek memang kapaksa kudu di Esian ku Jaka Sinangling. Cipoe ka poe memang Laras Anting bisa ngarasakeun beuki kuatna rasa simpati ka pribadina Jaka Sinangling. Bet asa beuki deukeut we keur Laras Anting mah ka Jaka Sinangling. Kadengi harita Laras Anting anu keur cumarita. Janten kadé ulah bosan Kang Jaka nya. Upami abdi sering dongkap ka dieu, sanesna naon ka? Duka kumaha upami abdi tepang teras tiasa ngobrol sareng Kang Jaka teh. Hati abdi jadi tenang, Kang. Duka kumaha teu tepang sadinten we. Bet asa gaduh hutang sareng teu paruguh we, Kang. Jaka Sinangling bisa ngarti kana carita Anti Laras Anting. Sanajan teu sacara gamblang ngajelaskeun ngeunaan kayana si hatena ka Jaka Sinangling, tapi da kumaha waktu selesai. Para cakra,